La yudkhilu ahadan minkum amaluhu al jannata wa la yusiruhu minan nar wa la anna illa bi rahmatillah. Bapak-bapak, ibu-ibu anu kusimkul dihormat dimuliakeun ku Allah. Kalau sistem tubuh manusia ketika bertemu antara satu dengan yang lainnya, maka biasanya antibodinya bakal naik. Makanya orang yang berkerumun, kecil kemungkinan dia akan kena COVID. Orang yang berkerumun itu kecil kemungkinan kena COVID. Saya berani mengatakan seperti itu. Kenapa? Karena ketika orang bertemu satu dengan yang lainnya, maka akan menumbuhkan rasa bahagia dan pikiran lepas. Karena sistem virus itu bekerja lewat pikiran yang paling dominan. Makanya kata Ibnul Khatib dalam kitabnya Manakil Anil Marad wal Hain, beliau menyampaikan, orang mengikuti protokol kesehatan yang ketat pun, kalau pikiran dan hatinya itu kacau, maka dia jebol. Ketika Habib Rizik Syihab itu banyak yang menjemput sampai ratusan ribu, itu tidak terdengar ada yang COVID. Kemudian kemarin pejabat pun dikerumuni oleh rakyat, itu pun biasa saja. Kemudian ditanya kenapa berkerumun, jawabannya karena rakyat kangen ingin bertemu dengan dirinya. Jawaban urang ge sarua, lamun ngaji ngagulu jawab gue kangen bertemu ustaz. Kan enteng sakitu ya tuh. Ya, karena itu pun ada jawaban. Jadi kenapa? Karena sistem tubuh itu bagus, Pak. Kalau kita bertemu teman, itu kan gairah. Nya, penak jeung ieu cari cing di imah tong ka mana? Bisi gering. Cicing di imah eueuh batur, gering boy. Nya tuh kabayang Ibu. Begitu bertemu balah kecerakan. Makanya orang-orang tua dulu itu rata-rata dia itu sulit mendapatkan penyakit karena kalau sudah ngobrol dengan tetangga itu teh ni uplek dina teras teh bari botramnya. Ayeuna mah geus leungit dah. Nini ayeuna mah nyarapeng HP. Ya, padahal itu meningkatkan antibodi itu, Pak. Meningkatkan antibodi. Saya sering ngomong begini, kapungkur kasur loba tumila hese boga penyakit. Lamun kasur tumilaan eta teh hese boga penyakit. Kenapa? Karena setiap orang yang dicocok tumila itu bakteri di tubuhnya hancur itu. Kenapa? Karena tumila kalau sudah nyocok urang eta teh mengambil darah dan darahnya itu adalah patogen. Patogen itu bakteri. Mata kenu kasur loba tumilaan mas sararehat gitu. Ya. Ayeuna kasurna teh wah kararanel, Pak. Dibungkus ku plastik sagala nepikeun ka nganamina ge spring band tinggal. Namina ge mulai penyakit lobanya. Padahal kasur ngareunaheun, baheula mah kasurna ge teu ngeunaheun deplek tempat tumila, tapi tapi sarehat. Mata kelamun geus dicocok tumila ditines diamelan sakitu geus apa bau. Tapi anggar we diamelan padahal itu teh geus bau. Buat apa? Karena ketika diangse diangse kieu Pak, itu ternyata kan orang kalau di swab itu kan diambil dari sini. Nah, itu kan diambil di sini. Diambil dari apa? Dari lendir yang ada di ujung ini kan. Nah, itu sama ketika diangse, nah itu bakterinya mati gitu kan. Begitu, Pak. Nah, ieu masalahna urang dengan tumila ayeuna ka mana ieu teh? Kusim kuring ge ieu rek diberdayakeun ieu teh. Yang itu masalahna bibitna ieu nih dengan tumila teh nya. Dan itu terjadi gitu kan. Itu terjadi pada waktu itu. Tinggal Bu. Upami bumi na panggung Pak. Ngange palupuh itu cenderung itu lebih apa? Lebih bagus antibodinya.
Kenapa? Karena ketika dia ingin tidur nyenyak, sirkulasi udara itu terjadi bagus itu. Sebab kayak si udara teh kahanap, kemudian kanabilik, itu kan bagus. Makanya saya rindu rumah-rumah seperti itu. Naon margina pan kapungkur mah punya Pak, lamun hoyong kahampangan na palupu. Tinggal di Banyur eta teh nya, budak teh teu kudu kajaman da horeamnya geus we. Tolol aya palupu rada muka saeutik di dinya budak teh. Tapi dah sugan kumaha da teu jorok, da bersih atuh. Kali di Banyur gitu kan sakapeung lain budak kungkul jeung akina eta teh. Da sarua era ada jauh kada ka zaman teh. Sirkulasi udaranya bagus. Begitu, ini tembok, mulai kapengpak. Tuh kan mulai banyak penyakit-penyakit lagi yang muncul. Nah, ini sistem naturalistik manusia itu seperti itu. Tinggal lamun hoyong tuang itu kan diakel, dihihidan. Itu kan kadar gula di mana? Kadar gula yang ada pada beras, pada nasi itu berturun. Naon sababna? Karena dihihidan. Keluar ngalangkungan boboko. Eta teh. Begitu make magic ngaranna ge. Magic jar. Ya, itu akan berbeda, kadar gula tidak keluar. Itu bedanya begitu kan. Tuh, jadi ibu bapak sebetulnya kita itu sudah belajar dari dulu. Kan ada masalah penyakit ada urusan Allah. Cuman mempelajari hukum-hukum seperti ini sudah ada. Simkuring ninga di Ciwidey seueur keneh nya bumi panggung, tuang dihidan keneh eta teh enak sok pulen sangguna teh dan gulanya itu turun. Gulanya turun. Nah, jadi sekali lagi bahwa virus itu pindah ke orang itu lebih cepat dari pikiran dibandingkan dengan orang ketika dia pikirannya los. Sok nu gelo ngararium geura. Nu gelo ngarium nyambung moal. Kan? Nyambung jeung nu gelo nama. Nyambung teh jeung urang. Tapi lamun jeung nu gelo mah ngobrolna teh nyambung eta teh Bu. Kuring kantos kan saya pernah ini bikin penelitian itu kan orang gila. Pada saat itu orang gila ada 10 orang ngariung ngobrol Pak. Siga anu kaharti gitu kan. Eta teh 2 jam nguplak we gitu. Itu cek semuanya ngobrol ke naon gitu nya. Teh ditanyakeun da bisi salah nya. Lamun ditanyakeun ka nu gelo jadi kan nu gelo nanyakeun abdi kayaknya. Maka antep dicatat oh iya berarti dia nyambung jeung nu gelo nama. Dan mereka ngumpul seneng sekali. Begitu dimasukkan lagi ke kamar itu sok abrul-abrulan. Wah, ngamuk. Dia kenapa emosi naik, ketemu lagi apa? Kemudian dia apa? Bahagia lagi. Jadi Bapak Ibu, pengajian secara berkerumun seperti ini sehat. Sok lah. Saya bukan ini, saya menjamin. Lamun aya anu nyebutkeun, kenapa? Karena ayeuna teh dibubarkeun di ngaji teh, dibubarkeun ngaji. Sampai ada yang seperti ini. Bunya punten. Tempo erek piknik, bu sentong waka pariknik. Na usad, ulang sangakeun we ka Allah. Ari piknik ulang sangakeun ka Allah. Atau bu hayu urang ngaji, tah ngaos mangke dewe sentuh. Aneh Bu ayeuna teh Pak kitu. Ibu bade ka pasar wae maksakeun ustad cenah cangakeun we ka Allah. Panyakit mah da kumaha Allah we. Rek ka pasar. Hayu atuh urang ngaji bareng engke deui ulah waka cenah klaster baru tuh. Ayeuna teh tibalik sebetulna ieu teh. Kuduna mah rek ngaos bunya bade tolabul ilmi Pak bade budak urang bade kajian sangakeun ka Allah. Tah lamun di ditu kemudian dibalik ayeuna mah. Kenapa katanya sekolah ditutup? Kasihan karena dia generasi ke depan. Kalau mereka pada sakit gimana? Tapi kalau pasar dibuka kenapa? Karena kan keun bae di pasar mah mararawat ge kitu jawabanna teh. Bukan begitu, di pasar mah bahagia Pak. Bahagia di pasar mah jelema ngapoe narima duit atuh rek teu bahagia kumaha. So, artinya Bapak Ibu, saya maaf nih, kalau ada yang ini, kalau ada sekarang yang sentimen nyinyir tentang pengajian karena ada yang begini, wah cenah persis membara degong. Ngaji teh batur areureun ieu ngaji. Batur mah online, batur mah jumaahannya masih kene online. Nya jumaahan teh ngejum Pak. Urang mah Jumatan itu mah Jumatan. Di Jum jadi di masing-masing di rumah. Karena katanya urang mah barada bukan. Ini bahagia. Oh, Ibu bahagia kan?
tepang jeung ieu cili doakeun bapaknya, tepang ieu jeung ieu Pak Haji damang alhamdulillah Ustaz ngecing sehat teras tah eta di dieu. Makanya betul begitu banyak yang berkerumun jarang diekspos dia yang positif. Kenapa? Karena sebetulnya begitu sudah bubar kembali mereka ketika bertemu memunculkan energi yang sangat kuat. Jadi dua, satu dia lepas pikiran, yang kedua hati bahagia. Nah, itulah pokoknya. Ada kait gambar sekedik. Ya. Jadi tenang, we. Jalan. Ya wae, beuki we teu ngaji. Ya. Laki-laki mah tidak ada alasan. Insyaallah lah. Mudah-mudahan. Saya bahan begini. Kalau bulan Ramadan ini masih belum ada aktivitas yang normal. Saya tidak menjamin. Ramadan mudah-mudahan enggak beres, Pak. Ya, karunya Ustad karunya di lockdown teu ngararaji di Bandung, Pak. Tungtungan positif bojona. Ya, bojona positif ayeuna hamil. Lain corona hamil, hararamil loba isi Ustad haramil berapa? Nya kan bae cenah pepeureuheun Ustad nah cenah batur mah positif corona, abdi mah cenah pun bojo positif hamil, nya kan kitulah. Ya. Ini kita akan menerangkan satu hadis Nabi riwayat Imam Muslim nomor hadis 2817. Hadisnya sedikit hadisnya sering kita dengar tetapi ini saya bahas dalam ilmu kajian kejiwaan. Begini hadisnya. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata. Amal seseorang tidak akan memasukkan dirinya ke surga. Jadi amalnya diakhirkan. Surganya diakhirkan tapi didahului dengan kalimat ahad dan minkum. Artinya begini. Ini ada cerita kata Rasulullah dulu dalam hadis qudsi ada orang nanti pada yaumul qiyamah yang dimasukkan ke surga oleh Allah dengan rahmatnya. Kata Allah, "Ya malaikat, masukkan orang itu ke surga." Lalu orang ini begini. "Ya Allah, saya dimasukkan ke surga oleh apa?" Kata Allah, "Oleh rahmatku." Orang ini mengatakan, "Nggak mau saya pakai rahmatmu ya Allah. Saya ingin ke surga dengan amalku." Protes ya, percaya diri ieu jelma. Rek dikasurgakeun ku rahmat Allah mungeun. Hayang ka surga teh ku amalna. Akhirnya kata Allah kedua kali, "Ya malaikat, masukkan dia ke surga dengan rahmatku." Orang ini kemudian ngacung lagi, "Nggak mau saya mau ke surga dengan amalku." Kenaon atuh cenah diboga amal ari ka surga ku rahmat Allah. Pede ieu nya ieu. Pede teuing ngaran teh. Kemudian ketiga kali Allah mengatakan, "Malaikat, masukkan dia ke surga," katanya. "Dengan rahmatku." Orang ini kemudian mengelak lagi, "Enggak mau saya. Saya ingin menghit ataupun saya ingin masuk surga dengan amalku." Cek Allah teh. Nah, sebenarnya mung diberi rahmat. Nggak satu gitu kadieu. Malaikat, coba hitung amal orang ini. Kenapa selama hidupnya saya minta engkau hitung amal orang ini, apakah sebanding dengan rahmatku atau tidak? Begitu dihitung ku malaikat, ternyata amalnya tidak bisa menyaingi dan tidak bisa sama dengan rahmat Allah. Cek Allah teh ka neraka teu nasupkeun. Rek diasupkeun ka surga mung wae da keukeuh hayang ngabandingkeun amalna jeung rahmat Allah. Begitu sudah dihitung ternyata amalnya jauh dengan rahmat Allah, tidak sebanding. Cek Allah teh asupkeun ka neraka. Begitu rek diasupkeun ka neraka, ya Allah, ka surgakeun ku rahmat anjeun nah kitu. Atuh lenta tadi atuh cenah. Ini menunjukkan bahwa orang ini ahli ibadah, setiap hari dia sedekah dan sholat, setiap hari dia beramal soleh. Ternyata amal yang setiap hari begitu tidak bisa menurun atau tidak bisa ataupun menyaingi rahmat Allah. Bu nu dinten amal solehna kitu tetep Pak teu kaudag rahmat Allah mah. Komo lamun model urang. Terus kagamar we nu itu we unga poe amal solehna sakitu setiap hari pikul liyaumin yatasaddaqu pikul liyaumin wa as-sholatu, setiap hari dia sholat, setiap hari sodako, dia setiap hari membantu orang lain, birrul walidaini teu cukup ngasupkeun ka surga. Anger we sampai Nabi mengatakan wala yujirruhu minan nar, dan aku tidak bisa atukan kata Allah tidak bisa menyelamatkan manusia dari neraka, wala ana termasuk aku tidak bisa membantu kalian illa bi rahmatillah, kecuali dengan rahmat Allah. Kartos ayeuna mah
Jadi urang teh nuju milarian naon? Kan? Eta nuju milarian rahmat Allah. Da amal mah sadayana ge atuh da hese ngukurna Pak. Bapak jeung sim kuring da cantang tuh mana nu leuwih hade da payunan Allah. Ah sigana ustad mah bakal ka surga sananya gampil ceuk saha boa teuing sim kuring heula ka surgana. Nya, Bu, kalau kenapa? Ada kemungkinan ustad nerangkeun sedekah nu loba sedekahna jamaah. Nya. Ustad nerangkeun zakat nu loba zakatna jamaah. Ustad nerangkeun tahajud anu sok tahajudna jamaah. Da ustad mah capek. Balik pengajian penting wae. Jadi kan jamaah mah geus ngamakeun salat tahajud, ustad mah can hudak. Bisa Pak. Kenapa? Karena emang kita bukan seperti Nabi juga. Tetapi pada prinsipnya ternyata amal kita itu tidak seimbang dengan rahmat Allah. Satu rahmat saja itu sudah tidak seimbang dengan ribuan amal kita. Ya, makanya ibu bapak tinggalnya dina Al-Quran kalimat Ar-Rahman itu dengan Ar-Rahim diulang-ulang oleh Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Bu, dari Rahman Allah mah ku Allah dipasihkeun ka sadayana. Ngan rahmat Allah mah khusus jelema. Matak tong kabita da Rahman Allah mah eta mah gampil sadayana. Matak jelema nu tara salat ge bisa beunghar. Jelema nu teu percaya ka pangeran we beunghar. Upami hoyong uninga, jelema nu pangbeunghana sadunya teh ateis, Pak. Ya, siapa sekarang yang paling kaya? Kalau dulu Bill Gates, sekarang sudah dilalui Bill Gates sekarang kelima atau ketiga. Sekarang itu si Job Musk, dia itu orang terkaya sedunia. Satu hari dia itu 250 miliar. Satu hari itu. Ya. Jadi hartanya 705 triliun. So, kantos ningali artos sakitu. Ya. Kan bae tong dipikiran. Pokoknya sakitu we. Udang dibere duit sakitu tong boro-boro 700 triliun. Dibere 1 triliun we bingung Pak rek dikumahakeun ieu duit. Jol kabayang we kabeuli saciwi deui kabehanana. Tungtungna naon geus aya teh mikiran ieu dibeli gering we teh kabeuli tungtungna mah. Ya, mata tong tarik teuing. Ya. Nah, apa? Kenapa? Karena itu rahman Allah. Manusia terkaya juga sama, Bu. Dan negara paling bahagia sedunia itu Swedia, Swiss, Nederland. Tetapi negara-negara Islam itu tidak termasuk negara bahagia menurut hitungan PBB. Naon sababna? Keun bae da itu mah nu ngitungna manusia asa ceuk Allah we. Indonesia teh nomor 75 bahagia teh. Nya Indonesia teh nomor 75 urang teh teh. Cek itu, tapi moal aya orang Indonesia leuwih tibatan orang Spanyol, Jerman, Inggris moal aya. Di urang mah aya keneh jami nu ngadaraweung sisi walungan. Sok di Inggris aya moal. Ngahulang dina tunggul aya moal. Moal iwati aya di urang, Pak. Nya, di walungan ngaharuleung di mana aya? Di kebon ngaharuleung di mana? Iwati di urang. Makanya nanti pola yang dibangun oleh Nabi itu adalah bagaimana. Maka Rasulullah ditanya oleh sahabat ataupun salah rajulun, ya Rasulullah, kalau begitu buat apa kami beramal kalau masuk surga mendapatkan ataupun dengan rahmat Allah? Kenaon atuh abdi gaduh amal lamun ayeuna ka surga ku rahmat Allah mah? Kumaha atuh? Tos daguan rahmat Allah lah. Moal boga amal nanaon cek Nabi, rahmat Allah akan hadir di perkara-perkara yang kalian amalkan. Kartos nyarek datang rahmat kumaha da rahmat teh aya dina amal. Apa saja pembuka ataupun apa saja amal-amal pembuka rahmat Allah. Yang pertama adalah apa? Idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Satu. Nah, jadi engke eta tidinya ngudagna. Urang hoyong kenging rahmat Allah teh. Tinggal pokona nu kadituna aya rahmat eta kitu lah. Eta pembukana. Idza quri'al Qur'anu ya, apabila kalian dibacakan Al-Qur'an wastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Surat Al-An'am 155. Cobi baca, pahami, amalkan. Rahmat Allah lungsur. Baca Quran, pahami Quran, kemudian amalkan isi Quran, lungsur rahmat Allah.
Lamun tidak, lamun tidak gitu. Makanya ayat itu sering dipakai untuk apa? Untuk sholat berjamaah. Kalau imam jahar itu kita diam, pahami. Tetapi dalam konteks ilmu jiwa, ayat itu sedang berbicara baca Quran tiap hari, pahami Quran dan amalkan isi Quran. Makanya bahasanya 3, Quri'a, pastami'u, wansitu. Ajar ku urang ka unggal dinten tong loba-loba ting bisi berat sapoe sajud baca we sapoe saayat we lah. Sok Pak. Kenapa? Karena Indonesia ini peringkat ketiga Asia untuk anak orang yang membuka HP per hari 8 jam Pak. Jadi urang teh ieu teh negara katilu se-Asia, peringkat ranking ketiga orang yang membuka HP paling lama se-Asia. Kita satu hari 8 jam rata-rata buka. Sok kabayang teh Pak. Quran mah pernah 8 jam buka Quran? Aya nu kantos kerek kieu aja langsung nya eta rek maca Quran da dikersakeun setanna bararadagnya. Ari rek maca video mah rek buka video mah dah teu aya setanannya. Teu aya dikersakeun setan teh di ditu Allah. Mata da setan mah moal ngagoda di nu masia, setan mah ngagoda di nu amal soleh. Nya. Bu rek ngaji aya setanna. Tapi rek maksiat mah tuh kudu make setan. Manya rek dosa aya setanan. Dan dibarengan setan ge bisa. Komo dibarengan ku setan beuki we abdol dosana teh nya. Nah, jadi apa? Satu kuliah di salah satu jurnal Turkish Journals itu ada sebuah kasus seorang istri dia kanker payudara stadium 4 yang diponis 5 hari mati. Nah itu. Lalu dia pulang, Bu, ibu 5 hari lagi meninggal. Kenapa? Karena ini kanker payudaranya sudah mulai merasuk ke otak. Dan ini stadiumnya sudah 4. Makanya saya bukan mendahului Tuhan, kata dokter itu katanya. Tetapi ini secara ilmu, ibu meninggal 5 hari lagi. Pulang dia ke rumah. Bagus ini. Si ibu ini, dia berpikirnya begini. Ya Allah, kalau saya harus mati di 5 hari ke depan, maka saya akan baca Quran 1 hari 1 juz. Berarti Quran saya nanti di akhirat tidak dipertanggungjawabkan. Minimal dalam 5 hari saya sudah membaca 5 juz. Akhirnya dia baca per hari 1 juz. 1 juz 1 hari itu kurang lebih 59 menit. Atau 1 jam rata-rata. Eta ge nu lancar macana. Anu teu lancar mah duka apa pokona. Bisa 2 peuting teh. Ya. Akhirnya dia baca. Dia baca Quran 1 hari. Hari kedua dia baca sebelum tidur dan bangun tidur. Dia baca 3 hari. Di hari yang keempat dia berdialog begini. Besok saya meninggal, tetapi berikan kesempatan saya membaca 1 kali atau 1 juz lagi. Akhirnya dia baca lagi untuk hari yang kelima. Di luar dugaan hari ke-6 dia bangun. Nah, dia bangun. Hari ke-7 bangun sampai ke hari ke-30. Berarti 30 juz tamat dibaca. Orang ini masih ada. Lalu dia berpikir seperti ini. Berarti vonis mati manusia itu hanya sebatas hipotesis. Betul kan? Itu hipotesa. Hanya sebuah penelitian saja. Tetapi menurut Allah belum tentu. Makanya simkuring sok ieu. Penelitian manusia kalau tidak dibimbing wahyu bisa kukur. Vaksin itu kan hipotesis. Penelitian manusia, Pak. Lamun teu dibimbing wahyu, jelema bisa takabur. Tingali saya bisa ngaluarkeun vaksin. Tuh bisa divaksin jelema jadi sararehat. Ini bisa seperti itu. Padahal Nabi Ayub dia sakit 7 tahun tidak minum obat tapi dia minum air putih. Setiap hari minum air putih tapi dia ngomong begini. Wa idza maridtu wa huwa yashfin. Apabila aku sakit Allah yang menyembuhkan. Nah ini yang disebut dengan dibimbing wahyu. Ya. Mulai. Ibu damang kadienakeun damang 2014 itu kejadiannya 2014. Itu 2018 dia masih hidup. Berarti begini, ini sedikit, ini catat heula, tah ieu elmuna naon Ustaz? Elmuna kieu. Berarti ponis manusia
tentang penyakit dan matinya seseorang itu bisa meleset karena ada inayatullah. Nah, ini disebut inayatullah. Inayatullah itu apa? Ada pertolongan Allah yang di luar kebiasaan menurut ilmu manusia. Itu namanya inayatullah. Cek dokter pimawateun penyakitna berat ngadon jajan. Tah eta teh inayatullah gitu teh. Dan ini tidak dipahami kecuali oleh orang-orang yang memahamkan agama dengan benar. Batak sim kuring mah yakin kadinya we. Bisi gaduh penyakit berat keun we. Naon sababna? Da engke aya inayatullah, aya pitulung Allah di luar kebiasaan ilmu manusia. Paham? Buyah? Nah ini akhirnya dia baca tiap hari dugikeun ka ayeuna eta jami teu lesot maca Quran. Berarti rahmat Allah lungsurnya. Urang mampu teu sadinten sajud. Kan? Nya sok we teu naon rek diamalkeun mangga dek henteu teu naon. Atuh mun teu sanggup ayeuna 100 mun teu sanggup sajud 100 ayat sapoe sok. Sanggup teu 100 teu sanggup keneh 50 ayat sapoe. Teu sanggup keneh 25 ayat sapoe. Teu sanggup keneh 5 ayat sapoe. Teu sanggup keneh saayat sapoe. Alif lam mim tutup. Nya isuk dalikal kitabul laroih bapi udalil mutakin tutup deui. Da gampil sakitu we ayeuna Pak. Nang sigana umur urang ayeuna moal cukup lamun sapoe saayat. Nepikeun ka ngantun teh sigana karek perek sabaraha ayat atuh beakna. Makanya kalau Anda tidak sanggup untuk membaca satu ayat satu hari, maka kalau begitu Anda pegang Al-Quran saja setiap hari. Kieu we Quran, kekelek we unggal poe. Nya, batur ngelek hayam, urang ngelek Quran. Tong eleh kudu ngelek hayam. Nya, teu masih tidak mampu kita untuk ngelek Quran, nyepeng Quran. Udah katanya apa? Anda pegang Quran, tatap Quran setiap hari. Aya Quran ya dina lomari, pelong. Tos kitu unggul balik deui. Nya, ulah ngelong naon wae Pak, Qur'ane pelong balik. Kalau Anda sudah tidak sanggup untuk melong Quran, Anda ngobrol dengan Quran. Dosa naon ya Allah abdi teh bikin ka melong wae teu bisa. Gitu we atuh. Berarti ada dosa-dosa yang menghalangi Anda untuk sampai Quran saja tidak mampu dibuka oleh kita. Makanya betul kan kata Imam Al-Maraghi, lamun jelema berat muka Quran, berarti aya dosa dina leungeunna jeung dina soca. Pikeun muka ayat-ayat Allah. Kartos. Ya. Berarti orang tinggal ngukur ya, saminggu sabaraha kali ya. Nya musa Quran punya. Sadinten sabaraha kali, tinggal ngukur we kitu. Ustaz Nabi mah bulan Ramadan we hungkul. Eta ge pedah we cenah pedah aya naon? Pedah aya program di cabang. Lamun di cabang teh aya masih geura moal dibuka, tinggal naros kana diri urang. Kenapa? Karena catat Pak, rahmat Allah mah ayana di dinya. Sehari sok sehari saayat lah. Tong seur-seur teuing lah. Gudah bobo atau salat subuh buka toh sakitu lah. Salemar, setengah lemar, 5 ayat sok. Insyaallah. Kenapa? Karena nanti Quran akan menjadi syafaat bagi kita. Kan tadi wala ana cek Nabi, kaula mah moal bisa nulungan anjeun. Ari teu beunang rahmat Allah mah, tah Quran jadi syafaat keur urang. Ya. Ustaz kumaha abdi cenah abdi mah teu bisa maca Qur'ana cenah. Nya bukaan we eta bungkusna. Nya di luar akan aya dinya baca heula di luarna heula. Maksudna kumaha diajar atuh. Nya kumaha diajar Quran. Sok bu kedah tiasa Pak, kedah tiasa. Nya kana urang mah diajar, urang ngaji moal poe, tapi urang ge kudu bisa qiraah. Minim kan bae ari alus mah jeung goreng eta mah da kumaha turunan. An sanda awon abdi suatena kan baik. Norbek ge nya kan nor nyarebek. Ya. Kemudian yang kedua, apa yang membuka rahmat Allah? Innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu fisabilillah. Nah, ulaika, nah ke sana. Ya, ada kalimat rahmat Allah. Allah dirahmat. Di mana? Innal ladzina amanu wa hajaru. Ini pakai alif. Wa jahadu pakai alif. Kenapa pakai alif? Karena berpindah
dari yang tadinya kotor kepada yang bersih itu luar biasa Pak. Tekanannya luar biasa. Tapi tinu bersih kanu kotor babari sakitu we. Kartos deh. Urang tinu bersih, tinu kotor kanu bersih. Kudu mani heula. Lamun tinu bersih kanu kotor gampil tinggal milarian letak we sakitu. Tah eta wahajaru teh eta. Bu, lamun ka jalan teh di helm, ti bubur asat eta teh. Alas ya teh di helm. Bisa aya ditewak cenah ku polisi jual kitu. Padahal helm 2 kilo beratna. Tapi poho teh ditiung mah biasa we santai, padahal tiung mah 2 gram. Tah eta wahajaru ngaranna. Kenapa? Karena berpindah dari yang bersih atau dari yang kotor kepada yang bersih berat, tapi berpindah dari yang bersih karena kotor mah gampil. Lalajo jeung ngaji berat ngaji mah Pak. Naon sababna? Wajahadu pakai alif di ditu ge. Eta teh berat luar biasa. Sok Bapak lalajo konsernya mayar gancang, paheula-heula asupna ge. Pangheulanan sisi naon? Sisi ieu tah, sisi panggung. Rek ngaji mah patukang-tukang Pak. Naon da jahadu Pak, berat atuh. Urang komo wayaki pabeulit pan ieu teh. Pabeulit jeung sagala lalawora ieu teh. Ngaji wayaki mah tuh. Ni ustad di depan jo koneng. Poek we lalawora tuh. Matak solusi kuring kau selah teu naon, nu penting mah naon? Nu penting mah urang ku hadir ge alhamdulillah. Tinggal bismika we Allahumma ya. Ya. Wajahadu itu. Sok ibu rek sedekahnya jeung meser acung gampil mana? Pak cenah mama ieu baju sih mending ieu mending tos teu resep teu mama teh yang nu enggak. Tah atuh duitna. Sok bro eta teh 1,5 juta. Pak itu cenah iuran anggota di organisasi maya. Geus eureun cenah. Eureun. Titah infak eureun geura Pak. Dugikeun ka aya eta mah di Bandung lain di dieu. Aya jamaah ditagih ku ketua jamaahna. Pak cenah bade mayar bade kaluar we jang kitu. Nya padahal ada di jamiah mah lain mayar marina ge sedekah atuh. Tapi wajahadu berat eta teh. Komo nu pohona sataun Pak. Sataun karek aya nu nagih pan poho teh. Urang teh lin poho emang poho ngahaja. Nya begitu nu nagih, ya cenah Pak Haji ya sabaraha sasi cenah 12 sasi sataun we atuh gitu. Ditinggali teh kali 25.000 250 asa ngagebeg atuh. Langsung di mah teuing eta mayar mutamar meuni mah teh. Nya meuli tiung mah Bu jeung acuk saragam teu beurah. Tah eta Pak. Jahadu teh rahmat Allah dah berat rahmat Allah nya lalawora. Shopping ya. Ajajanan babaturan jelebet peak 1 juta 2 juta. Ngajajanan kolot mah 50.000 ge diitung. Cenah mah nih datos kamarinya cenah bulan kamari 50. Nah jang cenah 50 suga teh geus poho tuh. Tah eta Pak jihad deh eta. Ya gitu enteng. Budak sama kapas santren infak teu gede 5.000 berage kapas ka madrasah geus tong ngaji di dinya naon jeung mayar ngaji tuh di masjid itu gratis pindahkeun budakna teh atuh ngaji gratis teh bari garelut nya naon atuh da guruna ge meureun bari dagang naon sagala daun teh digaji akhirnya inilah jihad luar biasa rahmat Allah mah berat kalau kita tidak melawan dengan seperti itu. Beriji dah 2, 3 itu Quran Al-Baqarah ayat 218. Yang ketiga wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wada'uhu khaufan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ini yang ketiga apa? Wada'uhu khaufan wa tama'an. Bapak Ibu, orang itu pasti punya masalah. Dan penyelesaian masalah yang paling mudah adalah dengan doa. Awas Pak, mun urang boga hutang,
50 juta. Neangan 50 juta. Eta teh awak beak. Ku ngadoa masa kieu nya. Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri wa min fitnah, sampai ayat wa min adawa, aku berlindung kepada min golabati dain. Tinggal ngadoana mah sakitu Pak. Neangan duit 50 juta nama eta teh beurang peuting ngadoana mah salapan berarti. Wa a'udzubika min golabati dain. Sakitu. Tapi kalau lapad itu tidak haupan wa tomaan, itu tidak akan nyambung ke Allah. Tidak akan nyambung ke Allah. Oke, nya sidik. Setan teh kan ngagoda dina Al-A'raf ayat 17 di mana wae? Di payun, di pengker, di katuhu, di kenca. Itu setan. Berarti orang ditingker paku setan teh. Kalau Allah atau kalau setan menggoda manusia dari depan, itu diragukan tentang akhirat. Mata aya artis menyebutkan kieu, hayang nginasaan ka neraka, teh eta. Senang mending ka neraka we, senangkeun bae. Naon di ditu papanggih jeung artis-artis luar negeri, tah eta tidinya. Jadi diragukan dia tentang akhirat. Itu sudah ada orangnya. Nya. Bade anu kieu, cenah ripuh-ripuh ngaji jeung salat cantang tu aya akhiratna ge. Tah eta. Kenapa? Setan sengaja menggoda manusia dari depan seperti itu. Diragukan akhiratnya. Anu ieu ditukang, naon dunya ngabetot. Nah, jadi lamun digoda ti tukang dunya, Pak. Urang teh erek ngaji di entong itu tinggal di pelanggan loba. Geus di dieu heula lebarsna. Engke kumaha engke ku batursna. Kan teh pararina teh nya. Ngong adan Pak, salat cenah salat engke bisi ka batur pindah teh ditoe di tukang. Eta dunya ngaranna. Tah eta setan teh kitu hebatna teh luar biasa. Ya. Nah, dikatuhu naon? Orang di dalam beragama itu diragukan. Wah, teu sumanget Pak dina agama, dina nyar ilmu teu sumanget, dina salat teu khusyuk. Tadi dia sampai dia melakukan bid'ah di samar-samar. Di dia mah maksiat secara terbuka. Tadi dia kira-kira di lawang nu mana, pantok nu mana setan teu ngagoda. Setan teu ngagoda di lawang mana? Sok sakali deui, payun atau saya. Pengker aya. Katuhu aya, kenca aya, mana nu teu aya? Luhur jalan handap. Berarti setan lolos itu di dua itu, atas dan bawah. Atas bidu'a, bawah bisujud. Jadi jamak lamun keur ngadoa ka Allah, rahmat Allah lungsur, setan wal asuh. Matak jami nu tara ngadoa disebutna takabur, sarua jeung sifat setan. Nya. Jami keur sujud, nggak ada orang lagi sujud itu dia apa? Dia tergoda. Moal aya bu jama keur salat ngalakukeun maksiat sakitu we nya. Moal aya. Naon sababna? Tidak akan ada orang dalam satu waktu melakukan pekerjaan yang berbeda. Itu tidak akan ada. Makanya ada sebuah profesor atau ada seorang profesor doktor yang sekarang saya tadi siang atau tadi pagi baca surat kabar terbaru. Ada penelitian, ada seorang profesor dari Amerika meneliti bahwa orang sujud itu ternyata dapat menetralisir bakteri-bakteri yang masuk ke otak. Di lamun sujud, Pak. Eta teh namanya sujud hungkul. Anjeunna naliti khususnya sujud. Matak anu kieu, abdi mah rek sujude hungkul cenah. Moal make ruku jeung takbir. Maksudnya ki ku sujud saja orang bisa begitu, apalagi yang lainnya dimulai takbir, kemudian ini sampai salah satu dokter di Semarang itu dia menyebutkan begini, Ustadz, kalau orang itu sholatnya benar, itu kelenjar getah beningnya jadi bagus. Nah begitu. Kalau jar getah beningnya itu jadi bagus. Tapi kalau orang sholatnya tidak benar, itu ada kemungkinan ada kekacauan di kelenjar getah bening. Oh berarti benar Pak. Di urang mah diajar kabehanana teh cara sholat nu bener, cara wudu nu bener. Kenapa? Supaya kita betul-betul apa? Dapat rahmat Allah. Nah, jadi peluang untuk datang rahmat Allah dari atas sudah ada, dari bawah ada. Tos we, nu ieu makeun we, cenah berjalan we. Ngarah naon? Ngarah rame hirup. Nya. Sok lamun ayeuna teu make teu aya setanan rame moal hirup. Moal ngadaraweuh we tingali 24 jam di masjid. Nya, coba Bu jelema soleh sadunya kira-kira ya Ustaz moal. Moal atuh job Ustaz eueuh.
Nah, gitu kan berjalan. Kenapa? Karena yang ini nggak bisa. Kenapa? Karena itu sudah perjanjian MOU dengan Allah ketika setan diusir dengan Adam. Cek setannya sok cenah kaula usir, tapi mentawe naon saya akan goda manusia sehingga mengikuti aku. Makanya dari sini dari depan biasa antep Pak. Da urang ge sok ayanya nu huraos harewos mah nya. Sok ka ibunya sok ayanya gitu. Bapak cenah geus cicing di imah cenah bisi loba nu bogo. Tengna mengahulang di imah. Nah, gitu. Nah itu ibu bapak gitu. Jadi orang pakai ini aja. Nah, rahmat Allah dari atas. Sok lebat ke masjid doanya non. Allahumma ftahli abwaaba eta atus aya eta. Nya enteng atuh. Keun di jero masjid mah. Rahmat tungkul sakitu. Nya. Malah aya Covid. Malah aya lah rahmat tungkul insyaallah. Berapa tuh? 3. Sekarang berarti 4. Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Kata Allah ini di dalam Al-Qur'an, wa atiur rasul. Orang yang dia melakukan atau mendirikan sholat dan mengeluarkan zakat taat kepada Rasul, maka itu ala ulaika yarzuna rahmatallah. Sedikit dulu Pak, begini. Kalau orang makan tidak berak, itu si berak jadi penyakit dan jadi virus. Ibu, bapak, tuang, sadinten 3 kali nya. Yang 3 kali we heulanya udah ngetak. Anu normal, dan anu teu normal bisa 5. Ya, lamun nyebut nu normal entong hiji 5. Ya, 3 kali makan Bu. Lihat ya. 1 pagi jangan kalau mau dihitung silahkan, dari 5 bubur. Baik dah bubur malah tong dihitung sebenarnya eta mah sarapan. Padahal bubur teh jeung sangu gede keneh bubur sebetulnya mah. Iya Pak, kalau Bapak ingin tahu teori proteinnya, bubur itu sebetulnya itu karbohidratnya lebih tinggi dibandingkan dengan nasi, karena bubur mah diulek, gitu. Sarua jeung leupet teh siga teu wareg tapi leuwih ti sangu teh. Dican dua. Nya. Tos sabari leupet neme genep atos tuang teh acan. Ya, begitu. 3 kali aja Bu, 3 kali aja. Belum yang ngemil ya, baso eta mah kan insiden baso mah nya. Nu karar itu batagor insiden namanya. Tuang atos sih sabekuk. Wah eta mah ge jam 1 ngabaso teh eta insiden ngaran teh. Nah, ini Pak, bayangkan. Lalu orang ini BAB-nya 3 hari. 3 hari. Kabayang teh Pak, ka mana lumpat sampai eta. Karena kan tidak setiap makanan itu jadi daging semua. Kalau orang kemudian makan 1 piring jadi daging semua, badan kita bakal segede kumaha lamun jadi daging kabeh. Ya, itu nama penyakitnya cirrhosis, yaitu ataupun apa? Makanan semua jadi daging. Itu membesar gitu. Kesimpulan kantos tepang jeung jamaah anu salirana hampir 3 kintal. Begitu ditanya, "Kenapa Bu?" "Saya Ustadz makan semua jadi daging." Dan itu harus selalu disuntik setiap hari. Ya, eta. Mata kurang awak sakit, dahar wog awak sakit kamana? Maka itulah jadi toksin namanya. Itu jadi apa? Jadi toksin. Toksin itu racun yang dia merapat menempel di usus. Namina kolon. Makanya disebutnya kolon. Kolon itu usus, nanti menempel. Yang tidak dikeluarkan nempel. Maka terjadilah berbagai persoalan. Matak caur Nabi aslu kulidain albaroda. Sumber penyakit dina patuangan tinu racun nu teu kaluar. Kartos deh. Da tidinya ngawitanana. Matak budak mah orok tara aya nu kolesterol jeung asam urat. Aya orok asam urat tara sok tinggal ibu. Aya orok kolesterol tara. Kenapa? Begitu dia makan sisanya langsung BAB Pak. Itu langsung BAB. Budak mah 3 kali miceuna ge nya, kadang 4 kali. Kenapa? Karena yang tidak dibutuhkan oleh dirinya itu langsung. Naon sababna? Sabab budak pikiran. Ya. Tapi lamun loba pikiran, ini yang tadinya harus keluar jadi tidak.
mulai racun ini tidak keluar, jadilah penyakit. Apa Ustaz ilustrasinya? Lamun jami ku Allah dibere harta, dibere milik teu kaluar zakat kitu. Tah eta. Jelema teh ku Allah dibere rezeki we, babari usahana tapi teu kaluar zakatna, seperti kotoran yang tidak dikeluarkan. Itu akan menjadi penyakit dalam kehidupannya. Matak tong aneh eta jalmi naon we ku Allah dibere cobaan hirupna teh. Bisi tinu harta nu kuduna kaluar jadi henteu. Itulah rahmat Allah beratnya. Matak dina Al-Qur'an tadi disebutkan ulaika yarjuna rahmatallah. Artinya di situ ada rahmat Allah pada saat kita diberikan oleh Allah kenikmatan kaluarkeun hak keur batur. Ngarah ka urang keun we tong nyebutkeun teu bogana naon, ngarah ku Allah diberena naon. Sabab lamun rek tempo sedekah nyebutkeun boro-boro keur batur. Keur urang ge tos sakiripuna matak teu naik-naik hirupna. Nya da manehna ge nyarita kitu wae atuh. Boro-boro sodakosna urang waesna tuang ge koreh-koreh cok matak teu eureun koreh-koreh cokna teh. Terus we ngoreh cok kitu we. Coba lamun kieu, Pak atuh sodako. Insyaallah lah mudah-mudahan we ngahirup Bapak aya peningkatan cok lah. Ningkat hirupna. Tah eta Pak, itu wa atus zakat. Mulai kabongkar ayeuna mah. Sagedik-sagediknya. Alhamdulillahnya punya. Entah lamun eta teorina sakitu. Sabriji 4, 5. Ada teu seueur da. Teu seueur da punya. Nomor 5. Walau la yastaghfirunallah. Nah, kalaulah seorang tidak meminta ampunan kepada Allah, maka oleh Allah itu akan dicabut rahmatnya. Artinya bertobat itu rahmat Allah. Urang da dosa mah aya wae. Teu aya jelema nu bersih. Lamun aya jelema nu ngaku bersih eta teh dosa. Alhamdulillah ibu mah soleh Ustaz sataun ieu eta dosana teh. Ya, kenapa? Karena laula yastaghfiruna Allah akan kasih gitu kita. Aku matang ke dina ieu lamun jalmi istighfar ku Allah dibukakeun panto rezeki. Naon margi Bu diantara nu ngahalangan rezeki teh dosa. Dosa nu ngahalangan rezeki teh. Innallaha la yahrumu rizqa bidanbin an yusibahu. Sesungguhnya Allah mengharamkan rezeki pada orang dari dosa yang dia lakukan. Makanya kita sinergikan itu. Ya. Seperti 5. Genap. Man yarhamu ma fil ardi yarhamuhum man fis samawat. Kudunya ka jelema entong ngahina kanu leutik sabab nu leutik bisi jadi eta teh gede. Entong ayeuna aya kembang anu tadina mah eta teh dicacag baheula mah di kebon awi. Ayeuna mah sapot mahal. Hargana dugikeun ka 1 juta. Nami kembangna janda bolong. Jeung duka saha nu mere ngaranna ge di janda bolong. Padahal ari janda mah teh disebut bolong ge. Nya dar geura tinggal Pak ayeuna kembang-kembang anu baheula tinggal ku urang teh diurus ku urang dibabat eta teh ayeuna mah tinggal jadi artos. Kenapa? Karena kata Rasulullah dalam hadis, kalau Anda ingin dapat rahmat dari Allah, jangan menganggap sepele kepada yang sesuatu yang ada di dunia. Engke hiji waktu nu ku urang sok disepele gede jadi gede eta teh. Ya. Dan banyak orang yang kita hina suatu saat itu, jelema teh dihina ku urang, begitu papangi geus beunghar. Alah si eta hina beunghar loba duit. Padahal baheula mah pada nyarekan tuh nya aya nu kitu ieu teh lain sinetron hungkul Bu lain aya kanyataanana ieu teh matak cek Nabi lamun aya ucing asup ka imah tong diusir naon bisi eta teh rek mawa rezeki keur urang matak mun aya ucing bang pasihan bisa leuwih di urang tos engke ge da ngaleos deui nya eta teh namanya ucing komo Ustaz. Ya. Ustaz si Ustaz rek menta gitu. Tutup we. Padahal Ustaz teh rek naon buating rek mere duit atau rek ngadoakeun jeung ditutup wae atuh. Nya. Jadi we rahmat Allah teh lungsurnya kitu. Nah eta Ibu. Ieu teh ilmu hungkul Pak. Saur simkuring. Ya simkuring diajar di rumah santren.
Mata pun guru mah kapungkur kieu we calik payunan bumi teh. Tiap jami nu ngalangkung, Ustaz tujuh naon? Ah ieu we ngadaguan santri senang aja. Itu senabi nyanak beas 2 karung kurunyung. Ngini mah teh hirup. Kuting murid perhatoskeun, ngasing teh Ustaz mah can ngajar we nu ngirim beas geus aya 2 karung. Torojo di jami, Ustaz nuju naon? Ieu cenah ngadaweun we namoyan. Itu senabi nyanak minyak, aya minyak cenah. Aya ieu cenah aya tuangan. Oh, teh Bu dikurunyung saket 2 keresek eta teh. Aya nu ngamplok ukur cicing hungkul eta Pak. Tingali rahmat Allah nya. Kusim kuring dicobaan nagog hareupeun ieu. Masa rusuh nuju naon? Ah nuju ngadaweun we. Ini cenah teh aya damel ngadaweun kitu sugan terek merebeas. Tapi ayeuna kahartina teh naon sababna? Berarti si jalmi teh can percayaeun ku ilmu. Geus aya elmuna mah sarua jeung kieu. Can kaduge beureuh ayeuna mah Pak. Da ngadaweung mah osok sim kuring ge can anu mere. Ya. Nah, itu aja berbedanya. Makanya ibu, bapak, entong syirik ku milik batur dari rezeki masarua. Kan bae, entong hasud ku milik batur. Batur geus boga imah deui, mobil deui kan bae. Naon dari rezekina masarua.